Dan memang dibuka na oge henteu sesulumputan dina waktu harita mah di aya dina radio gitunya, aya dina TV gitunya. Tapi sumkuring mah henteu ngalaman nonton langsung dina TV. Tapi cek beja jadi nu namina loto teh diputer dina TV gitunya, nganggo bola-bola gitu. Tah diputer kulutruk gitu tah. Terus katompernakeun mah nyaeta dina radio. Tah eta mah simkuring ngalaman gitunya dina radio mah gitu. Upami hoyong live osok nagongna teh upami di majalah simkuring lembur di tukang ketan. Wah, tukang ketan teh panepikeun ka subuh teh dagangna teh. Sok nyete radio. Tah nyete radio teh di antarana aya muter totoraga atanapi nalo loto gitu. Buntut. Karya we bari jajan ketan teh, ketan goreng hui gitunya, didinya teh aya naon deh odading gitu tah. Aduh, kaciptanya raosnya ketan anu aya kacangan teh geuningan, goreng ketan. Nah, wargi nya. Di komen omat di komen nya. Supados rame pagunemanana